Pengalaman asli mah nya. Pengalaman ngacak tai. Ini si bibi teh. Ka jalan anyar kieu. Ulin ka jalan anyar ngahaja. Heuh nu ngaranna jelema geuleuhan nya. Hayang jajan teh mimilih we gitu. Tungtung wetan milihan tukang dagang nu bersih. Papai. Wah, mah, Pak iya Pak di dieu. Bung rodana kotor. Can teu tara ngelap gitu. Lewat deui. Ieu Pak di dieu. Tingali. Mung ah, caludin nu dagang. Ini deui kieu. Pak di dieu Pak, tingali loba nu jajan. Naon cai kumaha ge paranti kumaha wadah. Mun lecek gitu. Ini teh manggih we nu bersih gitu. Bersih, nu dagangna berseka euy. Ketebak. Yang kembali gitu. Ketebak. Ketebak. No. No. Ketebak. Yang kembali. Lain. Lain teu meuli. No. Meuli. No. Tah. Nu dagangna bersih. Oh, rodana bersih we. Nu jajanna loba gitu nya. Ah, geus kayaknya we. Ieu mah. Ah, ayo aing diuk. Diuk. Itu kalau ngobrol. Naon? Jadi nya da gua nanti jual naon. Cak dapat. Diuk. Pesen dua. Dua cinta. Di dieu muhun. Geus gitu. Eta mungkin urang teh nya nonggongan ieu non. Nonggongan si bibi kieu ningali ka jalan. Bijil rek jajan. Seru rek jajan kayaknya. Lop. Anjir, naon eta? Naon? Wekona nih. Anjing. Mentas. Mentas galeng. Kumaha? Ah, dasar nu geuleuhan gitu kan. Teu kapalan gitu kan. Sekali manggil nu roda bersih, nu dagangna bersih, tempat bersih gitu. Kembali nah gitu. Anjir lagi pas ngalieu. Iya. Pelanggan naon meulina? Aya nu kayaknya. Aya nu kadinya. Oh. Aya nu kadinya lewat. Lewat. Aing memilih teh ti ditu anu bersih, manggil nu bersih, aya nu jajan lewat. Eta mah bingung. Ku reuasna kin. Anjis, reuas. Bingung. Berdoa terus pesen gitu Bulak kan. balik, bulak balik, bulak balik. Tungtungna teh kasih bibi we. Mah, mah. Tinggal itu. Ih, sih mau balik dulu. Keluar sarua. Baru kurang ditinggalkeun si pesen ke. Henteu padahal mah tuh sing iya we tungtun si anjing sing bola. Itu motifnya mah lap. Iya. Jang ieu lapel lah punten gitu. Lain Ewok. ujung kolot. Oh, kolot. Atuh, Mang, Mang punten gitu. Ieu ku abdi pangelapkeun heula geuleuh gitu kan. Tah, Yin. Pak, ieu kumaha pesenan? Bungkus bungkus itu can di ladangan. Karek dikeretan cenah. Anggeus bungkus itu bungkus. Kang bungkus saya cenah gitu. Bungkus dua. Oh moal sia si dieu moal. Si bungkus. Apa tuh? Apa tuh si bungkusan anak? Pas dibuka, ke bawah noleh. Napal na karet. Kacau anjing. Napal na karet. Na karet bungkusan. Anjing. Kita sama lapar ini. Udah kita bersihin. Udah bersihin. Macam kena karet bungkusan. Dapat doa. Jadi tuang. Untung tuh dipalit gini. Tong geuleuhan Ulah geuleuhan kin. Ulah. Ulah. Teuing tinu bersih eta. Aya kuman. Jadi mun kira-kira dagang lehon ngeder we. Ngeder we. Bae anggap we ieu penyedap rasa. Cek gitu urang nu lehoan. Jadi kan mau jadi kan mau batur geuleuh. Memang urang geuleuh ku batur. Batur heula cenah geuleuh. Batur cenah geuleuh ku urang gitu.